warahmatullahi wabarakatuh. Habis sadaya ti kelompok 2 bahasa Sunda kelas IPS 3 bade ngadugikeun warta ngeunaan tempat wisata Museum Gedung Sate. Nami abdi Wildan. Nabi Abi Salma Amalia. Nami abdi Titania Aurelia. Nami abdi Yusnia Karolin. Nami abdi Nur. Nama abdi Muhammad Wazan Hakim. Wilujeng nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng enjing mitra sadaya kepangdi sareng simkuring pun Wildan Arifin dina acara Warta Sunda TV. Anu bade didugikeun nyaeta warta ngeunaan tempat wisata anu aya di Bandung. Anu janten objek wisata di Gedung Sate. Gedung Sate mangrupikeun ikon kota Bandung anu kasohor. Ieu gedong lain ngan ukur jadi ikon kota, tapi oge mangrupa tempat bersejarah. Oge mangrupa kawasan wisata di Bandung anu loba didatangan. Gedung Sate lain ngan saukur kantor pemerintahan. Ieu gedung oge miboga museum sejarah. Museum Gedung Sate nyaeta museum anu aya di Jalan Diponegoro nomor 22 Citarum, Bandung Wetan, Kota Bandung, Jawa Barat. Museum ieu diwangun khusus pikeun ngajelaskeun sejarah Gedung Sate. Aya seueur fasilitas di tempat wisata Gedung Sate ieu anu bakal dijelaskeun ku rekan-rekan abdi anu aya di Museum Gedung Sate. Museum dibuka unggal Salasa nepi ka Minggu, iwal Senin jeung libur nasional ditutup. Buka ti jam 8.30 ka 16.00. Harga tiket lebet ka ieu tempat murah pisan, mung Rp5.000. Pikeun datang ka tempat ieu anjeun biasa nganggo angkutan umum sapertos bus, kereta api, atanapi angkutan pribadi sapertos mobil sareng motor. Ayeuna Museum Gedung Sate miboga rupa-rupa fasilitas wisata anu mantap betah ngajang ka ieu tempat. Sawata fasilitas anu aya di Gedung Sate seperti ruang mini teater, tempat ibadah, tempat parkir, teknologi canggih, kacamata visual, jeung jambang. Sementara eta nalika anjeun sumping ka wisata Bandung, anu hiji ieu aya sababaraha tempat wisata anu dipikaresep anu tiasa anjeun cobian. Nu kahiji diorama sejarah. Museum Gedung Sate oge nampilkeun diorama sejarah anu eusina informasi sejarah ngeunaan Gedung Sate Bandung. Sema bisa ningali rupa-rupa foto kaliwat disimpen dina unggal sisi tembok wangunan ieu. Nu kadua aya pemutaran film sejarah samemehna dijelaskeun yen wangunan ieu boga ruangan mini teater. Ruangan ieu dipake pikeun pamutaran film sejarah jeung fasilitas nu nyaman seperti di bioskop. Rencana sadaya pasti sacan terangkan sejarah di Gedung Sate ieu ayeuna di ruangan ieu bade nampilkeun kumaha sih sejarah di Gedung Sate ieu. Keindahan tersebut melahirkan konsep berdirinya Balai Agung yang terdiri dari serangkaian gedung megah instansi pemerintahan Hindia Belanda. Kompleks ini bernama Gouvernementsbedrijven. Gedung Sate adalah gedung pertama yang dibangun dalam kompleks tersebut. Tahun 1924, Gedung Sate rampung dikerjakan. Dari segi arsitektur, Gedung Sate mendapatkan pengakuan sebagai mahakarya karena berhasil memadukan berbagai elemen nilai arsitek kebudayaan Timur dan Barat dengan serasi. Sejak diresmikan pada tahun 1930, Gedung Sate difungsikan sebagai kantor pusat Departemen Van Verkeer en Waterstaat dan Sentrale Bibliotheek. Departemen Van Verkeer en Waterstaat
merupakan jawatan pemerintah Hindia Belanda yang berfungsi untuk mengelola sumber daya air dan manajemen lalu lintas kala itu. Centrale Bibliotheek merupakan perpustakaan dengan koleksi gabungan dari 7 jawatan pemerintahan Hindia Belanda. Penggabungan ini menjadikannya sebagai perpustakaan terbesar di Asia Tenggara. Waktu berlalu hingga terjadinya Perang Dunia Kedua. Jerman di bawah kepemimpinan Hitler menguasai Polandia pada 1 September 1939. Peristiwa ini menimbulkan efek domino ke seluruh dunia, termasuk kota Bandung. Jepang yang beraliansi dengan Jerman mengamankan wilayah Indo-Pasifik dari cengkraman aliansi musuhnya. Pada tahun 1942, Belanda menyerah atas gempuran Jepang dalam Perang Pasifik, membuat Jepang menguasai kota Bandung dan menjadikan Gedung Sate sebagai pusat pemerintahan Jawa Madura. Sedangkan jawatan Departemen Van Verkeer en Waterstaat dirubah menjadi Kotubu Bonsitsu, sebuah instansi milik Jepang yang berfungsi sama. Sejak itu, istilah pekerjaan umum lazim digunakan sampai sekarang. Pada tanggal 6 sampai 9 Agustus 1945, Amerika Serikat menjatuhkan bom atom di Hiroshima dan Nagasaki, Jepang. Peristiwa ini menandakan kemenangan absolut Perang Pasifik oleh Aliansi Barat. Melalui pidato radio siaran suara Kaisar pada 15 Agustus 1945, Kaisar Hirohito mengumumkan bahwa Jepang telah menyerah kepada Sekutu. Kejadian itu menandakan penjajahan Jepang atas Indonesia berakhir. 17 Agustus 1945, Indonesia diwakilkan oleh Soekarno memproklamirkan kemerdekaannya, yang dilanjutkan esok harinya dengan penetapan Undang-Undang Dasar 1945 dan pembentukan kabinet pertama dan organisasi kenegaraan. Dalam kabinet pertama itu, Menteri Pekerjaan Umum dijabat oleh Abi Kusno Cokrosuyoso yang berkantor pusat di Bandung, Gedung Sate. Walaupun sudah memproklamasikan kemerdekaannya, Indonesia tidak serta-merta menikmatinya secara utuh. Pada tanggal 4 Oktober 1945, tentara Sekutu yang diikuti oleh Nika dan Gurkha memasuki kota Bandung untuk merusak kedaulatan NKRI. Pada tanggal 3 Desember, pasukan Sekutu menyerang Gedung Sate. 21 orang pemuda dari Angkatan Muda DD berjuang habis-habisan mempertahankan Gedung Sate. Sebagian besar luka berat dan 7 orang dinyatakan hilang. Baru pada tahun 1952, ketujuh pemuda yang hilang dan dinyatakan gugur ini dapat ditemukan kerangkanya terkubur di halaman belakang Gedung Sate. Kerangka ini kemudian dipindahkan ke Taman Makam Pahlawan Cikutra. Ketika Insinyur Haji Juanda menjabat sebagai Menteri Pekerjaan Umum, tanggal 3 Desember ditetapkan untuk diperingati sebagai Hari Kebaktian Pekerjaan Umum. Setelah lama digunakan sebagai kantor Departemen Pekerjaan Umum, serta segala pencapaiannya yang masih kita nikmati hingga sekarang. Tahun 1980, Gubernur Jawa Barat Aan Kunaifi memindahkan kantor Pemprov Jabar dari Gedung Kertamukti di Jalan Braga ke Gedung Sate. Dan sejak saat itu, Gedung Sate identik dengan pusat pemerintahan Provinsi Jawa Barat. Pada tahun 2017, Gedung Sate mendapatkan status sebagai bangunan cagar budaya nasional dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia. Gedung Sate, mahakarya klasik tak lekang oleh waktu. Sebuah landmark Jawa Barat yang kita jaga dan cintai. Menjadi saksi sejarah perjuangan bangsa Indonesia agar menjadi bangsa gemah ripah, repeh rapi.
Anjeun anu resep desain arsitektur tiasa resep kanu tempat wisata ieu. Margi di dieu aya sababaraha paninggalan pangawunan Gedung Sate Bandung tiasa ninggali rupa-rupa gambar rencana samemeh ieu gedung didirikan. Ningali teknologi ayeuna henteungan ukur wisata edukasi sejarah. Ini di Gedung Sate oge bakal diajak ngarasakeun teknologi panganyarna. Ieu wangunan dilengkepan ku papan informasi anu ngagunakeun media audio visual kalayanan panyalindungan animasi. Henteungan eta oge aya oge proyeksi 4 dimensi tina wangunan bersejarah ieu anu pasti bakal kaget saha wae anu ningali. Kumaha perasaan anjeun tos ulin dina museum ieu? Kanggo perasaan abdi gitunya tos ulin ka museum Gedung Sate teh nya enakeun gitu karena spot foto gitunya nu memang rada estetik gitunya dianggeukeun. Wah, pokona mah instagramable banget tah kitu. Ya meureun kumaha perasaanna? Enakeun. Saha wae anu bisa datang ka museum Gedung Sate ieu? Biasa dongkap di orok dugi kasepuh biasa dongkap asalkan anu sepuh terus divaksin. Oke, katur nuhun. Siap. Rupina sakitu wae warta anu parantos tiasa didugikeun ku simkuring. Kapayunan pamirsa sadayana mugi ieu warta janten mangpaat kanggo pamirsa sadayana. Wilujeng tepang deui dina waktos anu kapayun, hatur nuhun hapunten bilih aya karantakan dina cariosan simkuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun santa acana bilih aya kalepatan cariosan mun dihapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.